Siapa orang ngawitan? Ngulangna tong tebih teuing lahnya nu jelas orang teh nuju ngabahas isim-isim yang mu'rob. Jumlahna teh aya sora salapan. Tos saberiji urang? 6 asmaul khamsah. Dari sejumlah isim-isim yang mu'rob yang jumlahnya 9, ciri marfu mansub majrurnya hanya 2 macam, harokat dan huruf. Bisa paham? Ayo orang seserangan, sebutkan ciri marfu mansub majrurnya. Mufrad, berarti mufrad mah harokat. Musanna, alif iya iya. Jamak mudzakkar salim, jamak muannas salim, domah kasroh kasroh. Jamak taksir, asmaul khamsah, musanna. Lila ya, lila dibalikan mah musanna. Jamak taksir, asmaul khamsah, waw iya iya. Muzakkar we hungkul, muzakkar naon? Muzakkar salim. Waw alif iya. Domah patah kasroh, domah patah kasroh. Taksir hiji deui taksir, domah kasroh kasroh. Jamak muannas, domah patah patah. Alhamdulillah lain teu aya acan. Acan ke nomor salapan. Tos paham mah? Tos tong lami teuing ulangna. Janten urang teh nuju diajar isim nomor kagenep asmaul khamsah. Tong hilap ciri marfuna waw abuka, ciri mansubnya alif abaka, ciri majrurnya iya abika. Tong hilap eta. Lajeng nu namina al asmaul khamsah nu jumlahna 5 eta teh kedah idopah, kedah mangrupikeun kata majemuk. Manari kamari orang tos diajar al idopah. Orang ulang sekedik. Sabab pelajaran idopahna tos beres. Bade dicana ka mana? Ka balong. Rek naon ka balong mah idopah? Rek dia bawa kana al asmaul khamsah. Saya ulang al idopahnya karena sudah beres mau dibawa ke al asmaul khamsah. Al-idopah itu penggabungan 2 isim yang akan melahirkan satu arti. Isim yang pertama beri nama mudhofun, yang kedua mudhofun ilaih, jangan tertukar. Kemudian dari penamaan itu lahirlah aturan. Da moal aya aturan can aya ngaranna mah hese ke aturan yang sangna di mana? Yang sangna ti nu ngaran tadi. Mudhof tidak boleh pakai alif lam. Cepeng tak? Mudhof tidak boleh ditanwin. Mudhof tidak boleh domir atau kata ganti, dalam artian harus dohir. Lawan domir teh dohir. Kemudian mudhof bisa marfu, bisa mansub, bisa tergantung nanti di dalam kalimat si mudhofnya sedang jadi apa. Sedangkan mudhofun ilaih selamanya majrur. Kemudian mudhof ilaih yang terakhir, mudhof ilaih bukan mudhof. Mudhof ilaih bisa dohir, bisa domir. Ketika mudhof ilaihnya itu domir, gunakan salah satu domir muttasil di antara 14. Apakah netana? Huma hum, ha huma huna, ka kuma kum, ki kuma kuna, ya na. Tos apa etana? Enggalkeun apakeun domir muttasilnya. Abuka mana mudhofna? Abu. Mana mudhof ilaihna?
dohir domir. Domir naon? Mutasil ka kuma kum. Kartos teh abu kate bapak kamu laki-laki. En lamun bapak mereka laki-laki nya gentos abuhum. Bapak dia perempuan abuha. Bapak kami abuna. Kari ngagentosnya domirna. Kari gentos aja domirnya sesuai dengan keperluan. Bisa paham sampai di sini? Kesimpulannya, kalau mudof ilai, mudof dan mudof ilai belum tentu asmaul khamsah. Betul tidak? Kitabu muslimin, mudof ilai bukan? Mudof ilai asmaul khamsah bukan? Bukan. Kalau mudof dan mudof ilai belum tentu asmaul khamsah. Tapi asmaul khamsah harus berupa idopah atau mudof dan mudof. Ma bisa bapak hungkul, ma bisa saudara hungkul, harus berupa mudof ilai. Coba pahamkan yang terakhir. Apakah setiap mudof ilai itu asmaul khamsah? Apakah asmaul khamsah mungkin mudof ilai? Pasti, bukan mungkin. Asmaul khamsah mah pas. Bisa paham? Ayo PR teh? Oh iya, nggak masalah PR. Oh iya, makan baju deh, waktu ini baju na ya. So kah, seberapa PR na? Bahas dulu PR, ikuti arahannya. Ketika tidak paham tentang arahan, tong cicing wae, cepat berontak, bertanya. So, nomor hiji naon? Yang pertama kali kita cari fiil atau objek? Subjek. Laki perempuan? Oh, berarti kotalat. Tuh, benang heula fiilna kotalat. Eta heula lengkahna kotalat. Aos deui sa subjekna namanya teh? Seorang muslim perempuan teh isim naon? Mufrad. Ieu tilu ye. Aya sabaraha bentuk? Sok baca muslimatun. Pendek panjang teh. Muslimatun, muslimatan, muslimatin. Mana nu marfu? Tuh, kakara bisa ngeusian orang muslimatun. Saha objekna? Tiga dari pertanyaan. Isim naon orang yang punya harta teh? Ya lamun teu bisa kajawab nomor hiji tong dipaksakeun ngeusian. Cici kartos teh. Bu, ari orang yang punya harta teh isim naon cek beja mah musana teh. Tong sok dieusian dah mah benar pasti salah. Asmaul. Anu kadua, aya sabaraha bentuk? Sok baca. Zumalin, zamalin, zimalin. Mana nu mansub? Wow, alif. Iya tuh, canak nu alif. Zamalin. Biasa paham? Ieu metode sakitu renyahna, sakitu gampangna, asa hese-hesena sok geura emutan. Hese inget? Sok dah hese-hesena. Nomor 2, nomor 2. Orang yang punya hati itu laki perempuan. Asmaul khamsah mah laki, berarti kotalat. Serat heula ieuna kotalat. Orang yang punya harta teh isim naon? Aya sabaraha bentuk? Baca deui meh apa? Zumalin, zamalin, zimalin. Dari 3 bentuk yang ditampilkan artinya mah sami. Tapi mana yang marfu? Tuh. Aduh, ketek itu gerakan Al-Qur'an teh. Zumalin. Saha objekna? Bapak kamu teh isim naon? Tuh, aya sabaraha bentuk? Sami, baca. Abuka, abaka, abika. Mana nu mansub? Abaka. Nomor katilu.
telah membunuh subjeknya laki perempuan. Berarti kotalat. Kotalat. Sahabi teh subjeknya teh isim naon eta teh? Hiji tak kajawab busana aya sabaraha bentuk? Dua da sami mansub dan majrurnya sami. Sok baca muslimani muslimaini. Bentuk mana nu marfu? Tuh. Urang teh tos gaduh pamilih ayeuna mah ku ayana ilmu teh gaduh pamilih musliman. Saha objekna? Perempuan kafir. Tilu deui biasa isim naon eta teh? Jama muannas salim. Aya sabaraha bentuk? Sok baca oh kafir kafiratun atau sok bukaan ke dina Quran jama muannas salim lamun teu domah kasro. Da mah aya kaporotan mah aya. Lamun teu domah kasro. Ieu tuntin. Tinda jama muannas salim teh ciri mansubna ka tuh gitu. Sok lenyepan dugikeun ka dieu naon nu hesena. Lamun nu hese teu pecah we di masjid di balong pecahkeunana. Urang disusikeun ke ka balong. Cobi. Balaka naon nu hesena dugikeun ka dieu. Apakah materinya susah atau menghafalnya susah? Justru yang saya khawatirkan, mohon maaf ya, bukan kepedean, bukan. Yang saya khawatirkan bukan yang belajar itu tidak paham ketika diterangkan, bukan. Maaf, bukan kepedean, bukan itu yang saya khawatirkan. Tapi yang saya khawatirkan terus bertahun-tahun dari dulu, khawatir yang telah paham hese ngapalkeun. Eta masalah nanti. Karena dulu ngapalkeun. Matak di kelas ieu pepeujeuh ieu sing rajin ngapalkeun tong ogohan, lamun diperang apalkeun mingon payun setorkeun. Tah eta teh panyakit di baheula ogohan teh. Alim ngapalkeun da moal bisa. Paham tapi alim ngapalkeun moal bisa. Komo lamun tos lebet kanu pelajaran i'rab. Kanu pelajaran i'rab kena moal ngapalkeun moal tiasa-tiasa. Paham dugikeun ka dieu? Aya patarosan heula? Aya patarosan? Teu aya? Heuh, urang majeng eta mah. Cobi ari asmaul khamsah teh sabariji? 5 asmaul khamsah nama. Lain bener 5. Abuka, ahuka, hamuka, huka, zumalin. Siap paham 5? Siap. Urang bawa ayeuna pelajaran idopah, mudop ileh kanu asmaul, karena sebetulnya kita bukan sedang belajar idopah. Kita sedang belajar asmaul khamsah. Nah, hatu bet los kanu idopah, sabab asmaul khamsah harus berupa idopah tos beres dacan. Idopah tos beres dacan. Buru-buru atuh bawa kanu asmaul. Siap, tulis catat dulu. Siap, enak rada berat, ujungna rada berat, tapi berat teh lain hese, berat. Untuk isim asmaul khamsah, itu saya dihapusnya. Untuk isim asmaul khamsah, sabri khamsah teh? Siap. Untuk isim asmaul khamsah nomor 1 sampai 4. Jadi saya tidak akan ngomong abuka, ahuka 1 sampai 4. Paham kan maksudnya? Berarti zumalin tidak dibawa. Untuk isim al asmaul khamsah dari 1 sampai 4. Sudah? Mudhofun ilaihnya. Awas 1 sampai 4 ya, 1 sampai 4. Mudhofun ilaihnya bisa dohir, bisa domir. Jadi untuk nomor 1 sampai 4 tadi bawa zumalin mah.
Si mudhof ilaihnya bisa dohir, bisa domir. Ini satu saja dari 4 ya, banyak kudu opatan anak. Coba paham nggak maksudnya? 1 sampai 4, apakah perlu 4-4-nya? Satu Abu. Lihat Abu. Abu Bakrin, Bapak Bakar. Abu Ka, Bapak kamu. Lihat contohnya. Abu Bakrin, ada? Mana mudhof ilaihnya? Bakrin, zohir domir. Apa di mana dohir? Bukan domir, paham? Abuka, ada? Mana mudhof ilaihnya? Ka, dohir domir. Domir naon namina? Mutasi. Lihat 1 sampai 4, saya tulisnya 1 saja. 1 sampai 4 mudhof ilaihnya bisa dohir, bisa domir. Nomor 5 belum dibicarakan. Bisa paham? Pahamkah sampai sini? Perlukah ini ditulis? Sok, tulis dulu. Awas, sing kahartos bahasa Arab metong aya nu teu kahartos. Tos? Tos. Awas itu nuju ngobrolkeun 1 sampai nuju ngobrolkeun kene 1 sampai 4. Ieu contohna paham? Ketika mudhof ilaihnya domir, sok teraskeun. Awas itu nuju nyarioskeun kene 1 sampai 4 can aya titikan, can beres. Ketika mudhof ilaihnya domir, maka gunakan salah satu domir mutasil. Ketika mudhof ilaihnya domir kata ganti, maka gunakan salah satu domir mutasil di antara 14. Kurang sekedik terangkeunana. Menggunakan salah satu domir mutasil di antara 14. Heula, sakitu heula. Tadi saya katakan untuk asmaul homsah nomor 1 sampai 4, paham? Mudhof ilaihnya bisa dohir, bisa domir. Kartos deh. Abu Bakrin dohir, Abu Ka domir. Ketika mudhof ilaihnya domir, ini domir bukan? Ini kan menggunakan domir mutasil di antara 14. Betul tidak? Arika domir mutasil bukan? Di antara 14. Bolehkah abuhum? Ya silakan, berarti bapak mereka. Abuki, ya silakan, bapak kamu perempuan. Kan di antara 14. Kartos deh. Abuna, boleh? Boleh, berarti pihartosanana bapak kami. Paham? Pahamkah sampai sini? Siap, saya ulang, jangan ditulis dulu. Apabila mudhof ilaihnya domir, gunakan salah satu domir mutasil di antara 14. Kecuali ini tidak boleh dilanggar nih. Kecuali domir mutasilia. Ayatnya domir mutasilia. Tidak boleh. Nah, kecuali domir mutasil, ya ini tidak boleh. Berarti mau gitu mah jumlahnya sama jadi 13. Jadi untuk nomor 1 sampai 4 kop mudhof ilaihna domir, gunakan domir mutasil di antara 14 kecuali domir iya yang artinya saya. Nurutlah, tidak boleh. Kartos deh. Abuka boleh? Abuhum? Abuha? Abui, kumaha hese macan lagi. Tidak boleh kepada domir mutasil yang artinya saya, itu tidak boleh. Kahartos? Tapi kalau mudhof ilaihnya bukan asmaul homsah, boleh tidak? Ya boleh. Kitabi, baiti, jannati, itu mah tidak ada masalah. Kita sedang bicara asmaul homsah yang 1 sampai 4. Fokus kita sedang bicara asmaul homsah, itu pun 1 sampai 4. Saya ulang. 1 sampai 4 mudhof ilaihnya bisa dohir, bisa domir. 1 sampai 4. Ketika domir, gunakan salah satu domir mutasil yang jumlahnya 14 kecuali iya yang artinya saya. Paham? Pengen matong akan dicatat. Lamun domir mutasilna iya dihijikeun jeung bapak, artinya naon? Bapak saya. Kan bapak saya ya. Bapak saya, saudara saya. Betul tidak?
bapak saya, saudara saya. Sekarang jangan dulu ditulis. Bolehkah mudhof ilaihnya iya? Tidak boleh. Tapi mungkinkah ada tulisan yang artinya bapak saya? Mungkin. Nah, ketika nanti dilanggar, kenapa ada bahasa dilanggar? Karena tidak boleh mudhof ilaihnya iya. Karena dilanggar karena butuh tulisan yang artinya bapak saya, dilanggar karena butuh tulisan yang artinya bapak saya. Cik, mungkin teh tulisan dia bapak saya telah pergi ke masjid. Mungkin teh saya teh kan iya nih, bapak saya telah pergi ke masjid. Mungkin teh kan butuh kita tulisan itu. Silakan dilanggar teh, dilanggar ada konsekuensinya, ada akibatnya. Kita tulis dulu, sok tulis sekarang. Jadi saya ulang bahasa yang terakhir, kecuali domir mutasil ya yang artinya saya. Ketika dilanggar karena ada satu kebutuhan, ketika dilanggar karena ada satu kebutuhan, maksudnya kebutuhan nulis, kebutuhan nyarita. Paham tuh maksudnya kebutuhan? Nu tadi teh bitenan bahasanya kemudian ketika dilanggar karena ada satu kebutuhan, maka dia bukan asmaul homsah lagi. Tuh, kausir ya nama. Maka dia bukan asmaul homsah lagi. Kop, rek dilanggar mah kop, tapi lain asmaul homsah. Emut asmaul homsah mah ciri marpuna wow, mansubna alif, majrurna dia bukan itu lagi. Dia bukan asmaul homsah lagi. Ketika dilanggar maka dia bukan asmaul homsah lagi, tetapi kembali ke isim mufrad. Masih ingat isim mufrad? Domah patah, balik kadinya. Ketika dilanggar maka ia bukan asmaul homsah, kembali ke isim mufrad yang ciri marfunya domah. Diingatkan kembali ke isim mufrad yang ciri marfunya domah. Tulis betul, mufrad berciri marfunya domah, koma, mansubnya patah yang ciri marfunya domah, mansubnya patah dan majrurnya kasroh. Sok dugi kadinya heula, tereh tamat ya. Dan isim yang tamat ini, asmaul homsah tamat ini menjadi prolog, menjadi muqaddimah isim nomor berikutnya. Bray kita nomor 7 teh. Gampang. Kalau akhir ujungnya paham. Ini endingnya belum. Saya ulang dulu ya pelan-pelan karena panjang nih. Saya ulang pelan-pelan, ikuti. Kalau tidak paham langsung ngacung. Saya senang kalau banyak yang bertanya. Artinya memperhatikan. Tapi tidak bertanya pun bisa jadi memperhatikan. Tapi paham. Asmaul homsah dari 1 sampai 4. Mudhof ilaihnya bisa dohir, bisa domir. Ketika domir gunakan salah satu domir muttasil di antara 14. Kecuali iya yang artinya saya tidak boleh. Saudara saya, bapak saya tidak boleh. Kartos, tapi Ustadz kan abi teh butuh nyarita. Abi teh butuh nulis, anu artinya bapak saya telah pergi ke pasar misalnya. Butuh tidak begitu sekali-kali? Butuh, kop silakan. Melanggar teh? Akibatnya dia bukan asmaul homsah yang ciri marfunya wawu lain. Ciri mansubnya alif lain, ciri majrurnya ia lain. Kemana tuh balik kita kepada isim yang ciri marfunya domah, mansubnya majrurnya kan lamun dilanggar ke jadi kieu kana teta abi. Jadi kieu ahi. Bakal kieu dilanggar teh abi mana wawunya ya tidak ada wawu mah ciri marfu asmaul homsah. Dilanggar teh bakal kieu abi bapakku, ahi saudaraku. Sok nguping teh abi nya. Sok aya ka budak teh ngabikeun, ngaumikeun, abi bapakku teh. Umi ibuku. Jadi kieu teh. Dia mana wawunya? Ya tidak ada bukan asmaul homsah. Kahartos. Jadi dia kembali kepada isim
Yang ciri marfunya, mansubnya, majrurnya. Nah, awas imut tak ieu teh ka dieu tah. Abi teh isim mufrad nama. Wa huwa mudhof. Ini dua kata tidak? Dua kata, bapak dan saya, bapak dan saya. Saya ulang ending yang tadi yang terakhir. Maka dia akan kembali kepada isim mufrad yang ciri marfunya domah, mansubnya patah, majrurnya kasih. Kalau bahasa strok serat. Domir mutasil ya yang artinya saya, harokat sebelumnya wajib kasroh. Jadi lamun aya domir mutasil ya yang artinya saya, harokat sebelumnya wajib. Bisa mau dibaca aboy, madaekeun iyana. Bisa mau dibaca abai, madaekeun iyana. Matak namanya di paparinan seratan. Domir mutasil ya yang artinya saya, harokat sebelumnya wajib. Wajib teh menang dirumpak, menang dibaca aboy teh, menang dibaca abai teh, teu menang abi atoheun. Lamun dibaca aboy ya kabur moal teu balik, naon teu dibere domah kabur. Dibaca abai ya kabur, naon teu bener ontong ngondang kuring tapi teu mere kabur. Da iya mah kudu ka hartos teh. Heup dugikeun kadinya paham? Tarima iya teh mesti ka kasro. Dibaca aboy boleh, abai. Heup. Tadi dia terusir menjadi isim mufrad yang ciri marfunya domah, mansubnya patah. Bisa dibaca aboy? Tidak bisa. Atau ustaz ke lamun keur marfu kumaha ada ke ciri marfuna domah teh? Ciri marfuna domah teh? Masalah tidak? Atau ustaz ke lamun keur marfu ke domahna kumaha? Nya atuh urang temongkeun we aboy meureun teu ngejat iyana. Atau ustaz ke lamun keur mansub kan patah. Urang baca abai we meureun teu kabur iyana. Kartos teh, masalahna kartos teh. Ini kan bisa abu, bisa tidak? Bisa kan mufrad, bisa aba, bisa abi, bisa. Cuman masalahnya iya itu harus kasih. Paham masalahnya? Bisakah dibaca abu? Bisa da mufrad. Bisa tak dibaca aba? Bisa da mufrad. Bisakah dibaca abi? Bisa da mufrad. Tapi emut iya teh sebelumnya harus paham? Ini sedikit, nanti kita catat. Maka ketika marfu, domahna tong ditembongkeun, diimpleng, marfu subjek, diimpleng ya warnana biru ya. Domah muqaddar, namanya domah muqaddar. Muqaddar teh teu meunang diomongkeun, teu meunang ditulis. Ari ustaz dia nulis, mata warna biru teh mah keur nyontoan. Mata warna biru teh keur nyontoan. Namina domah muqaddar. Namun keur mansub impleng patah, namina teh domah atawa patah muqaddar. Naon muqaddar teh? Diperkirakan di dia domah dumasar jabatan kalimat kerja di subjek. Naon muqaddar teh? Diperkirakan di dia patah sama kerja di objek. Sok urang tulis lah. Ieu nu berat teh ieu. Mata kita menang muasaan gitu ya. Berat iya ya aya muqaddar. Cik punten dugikeun ka mana tadi hilap deui. Ieu puncakna beres ya. Harokat sebelumnya wajib. Oleh karena itu ketika marfu domahnya tidak bisa ditampakkan. Tampakkan bahasa Indonesia itu ditampakkan, diperlihatkan ya. Domahnya tidak bisa diperlihatkan. Oleh karena itu, ketika marfu domahnya tidak bisa diperlihatkan dalam kurung muqaddarah. Jadi 20 diimpleng dumasar jabatan kalimat.
Oleh karena itu, ketika marfu domahnya tidak bisa diperlihatkan. Dalam kurung muqaddar. Muqaddar itu diperkirakan. Nanti saya contohkan ya. Begitupun ketika mansub. Begitupun ketika mansub mansub patahnya dimuqaddarohkan. Udah kurang puas lah untuk dicontohan orang contohan. Jadi orang terangkeun heula, orang papariran contoh kedah nama pasian contoh brai kedah nama brai. Mudah-mudahan gitu. Jadi ini kembali ke isim mufrad. Jadi si abi kembali ke isim mufrad yang ciri marfunya domah, mansubnya patah, majurnya ka ngan hanjakal iya teh boga tanjakan. Iya teh boga pamenta kop rekondang kuring mah asal kuring mah bere kasro. Kartos deh. Mun dibere domah abuy iya na kabur. Paham? Mun dibere patah abai iya na kabur. Aduh cek si abi teh kumaha mun kuring keur marfu jadi subjek tong hariwang geus we muqaddar. Diimpleng kudu maca keur domah teh sabab keur jadi subjek. Diimpleng keur patah eta teh sabab keur jadi objek. Urang contohan. Mudah-mudahan ku contoh jadi paham. Qatala abi kafiron. Non hartosna. Bapak saya telah membunuh seorang. Kan hari kafiron mah tong dibahas objek teh ngarananya. Naon ngabahas ieu, deui mah objek nu tos biasanya. Ieu tadi dibahas mah. Kafiron dibaca mansub kan objek. Paham? Ieu tadi dibahas mah. Sa subjekna? Bahasa naon? Abi atau bapak saya. Subjek wajib. Ieu teh kita dina kitab bapu gugundul. Dina Quran teh kieu tulisanana teh. Dina Quran kieu. Saya ulang, saha subjekna? Abi. Berarti subjek wajib? Ciri marfuna? Mana? Diimpleng muqaddar teh diimpleng dumasar jabatan kaimpleng cek urang teh ieu teh keur domah keur marfu hartos teh. Paham? Kita aya ciri marfu teh domah zahirah katembong domahna. Aya domah muqaddar engke ditulis tentang dina Quran. Ulah ditulis dina Quran mah aya ngan kaimpleng keur domah cek urang teh. Lah euy mun dibisaan kitu da keur jadi subjek. Kapaham deh? Urang balik ke ayeuna. Qatala kafirun abi. Sok terjemahkeun naon? Kafir telah membunuh bapak saya. Sa subjekna? Kafir. Subjek wajib? Ciri marfuna? Zahirah muqaddarah. Katembong ieu mah perlu ka dimuqaddarokan? Rek naon alasanana? Dur dimuqaddarokan naon alasanana? Kartos teh. Ieu mah domah muqaddarah diimpleng. Ieu mah zahirah katembong. Saha objekna? Objek wajib? Berarti abi teh mansub. Naon ciri mansubna? Naon heula sebutkeun heula atuh. Naon ciri mansubna? Mana? Tuh. Kitu warnana beda teh. Warnana beda teh muqaddar. Di dieu mah kaimpleng teh domah da keur jadi subjek. Di dieu mah kaimpleng patah da keur jadi objek. Di dieu mah domah muqaddarah ieu domah zahirah. Di dieu patah zahirah ieu patah muqaddar. Cici kartos teh. Ari engke dina Quran ieu warna ieuna domah aya moal. Moal, iya aya moal. Tapi kaukur euy keur domah cek urang teh. Cek urang ieu keur domah apa di mana Pak Haji? Keur jadi subjek. Keur patah cek urang teh bari jeung eueuh tulisanna mah. Teka tembok, nah ini apalan keur jadi objek eta teh muqaddarah diimpleng diperkirakan berdasarkan jabatan mun kitu aya domah dhahirah aya domah muqaddarah
Aya patah zohiroh, aya patah mukod. Cik benang teh. Paham? Lamun ieu paham nomor 7 teh celing, aduh gampang kacida nomor 7 teh. Sabab nomor 7 jeung 8 aya mukod dar. Awas nomor 7 jeung 8 aya mukodaro. Cik nomor 7 jeung 8 ku anak dikenakeun mukodaro reuwas moal. Nya moal ada di dieu geus wawu aya mukodaro. Jadi 7 jeung 8 teh aya mukodaro. Tapi beda kasus. Tapi sami-sami mukod moal reuwas tos paham di dieu. Kartos dugikeun ka dieu. Paham? Awas tidak boleh ada yang tidak paham. Geus mulai mukodaro hade teka tembok. Atau teka tembok mah kumaha netepkeun domah jeung patahna diukur dumah sarjabatan kalimat. Cik. Wani di dieu ngimplang patah. Teu wani da keur jadi subjek, wani ngimplang di dieu domah. Mau wani da keur jadi objek ari ngimplang teh tah muqaddarah bahasa Arabna. Diperkirakan berdasarkan jabatan kalimat. Kahartos sok anu pergi dicatat-catat lamun kahartos. Aduh alhamdulillah ieu tadi nu hese dina isim teh teh beunang ayeuna mah. Janten ke upami dina soal anu muqaddarah warnana bedakeun. Ustad da mah warna pulpena atuh hideung duanana ge sami buleudan anu muqaddarah buleudan meh ciri eta teh muqaddarah. Mun aya pulpena warnana 2 warnana bedakeun. Sok urang zumalina urang catat heula. Tah ieu teh kurang-kurang nama hese ieu teh. Hese gitu pi bahasaeunana hese tapi alhamdulillah digampangkeun ku Allah lain digampangkeun ku anak digampangkeun ku Allah dugikeun ka paham gitu. Bade ayeuna. Lah sahate. Ku anak dicontohan gitu. Urang majrurnya bieu kan marfu mansub, urang majrur. Tos majrur zumalin, da sakedik zumalin mah. Naona yang kewetong wakang pikiran di dia mah mikiranna pung paham. Jadi dia mah tong mikiran ngapalkeun di dia nuju ayaana mah ulah mikiranna paham, kumaha sangkan paham ieu. Nya engke di bumi eta mah tong dipikiran di dia. Di kelas mah keur aya guru mah mikiranna paham, tong mikiran ngapalkeun mah di ditu di bumi. Mata lamun ayeuna di dieu paham aya guru, lajeng ditaros mingon payun teu paham lain salah guru. Berarti tengah palkeun. Tos paham? Kan namanya teh marfuna domah muqaddarah. Mansubna patah muqaddarah. Kumaha lamun majrur? Dari bapakku min. Min kan huruf jar ya. Min abi. Dari bapakku, min huruf jar, abi marfu mansub majrur. Naon ciri majrurna? Kasroh, zohiroh muqaddarah. Perlukah di muqaddarahkan tong sok lebay ah. Keur mah iya teh butuh kasroh. Kartos teh aya huruf jar atuh ieu mangpang mengpeung atuh kabeneran pisan. Jadi kasroh nama teu kedah di muqad mangpang mengpeung iya butuh kasroh. Ari ciri majrur teh kasroh kabeneran teh. Kabeneran eta mah hero. Eta mah mangpang meungpeung kabenaran pisan euy. Keur majrurna ciri majrurna kasroh, aya iya hayeungeun kasroh tah dibere iya tah. Teu kana di muqaddarahkeun kalebay-lebay. Kahartos? Jadi kasroh nama hero. Anu muqaddarah mah nalika domah jeung patah. Kunaon ari domah jeung patah meuni di muqaddarahkeun? Sabab iya teh butuh kasroh sebelumnya. Was kasroh majrurna mah kasroh zohiroh. Sakali pamundut diajar bahasa Arab teh sing istiqomah. Istiqomah teh maksudna tong pegat di tengah jalan, eureun. Berarti paham tah can? Teu acan kan nya. Eureun.
Kete dibuka deui kelas baru 2 tahun ka hareup abus deui, nol deui, eureun deui, abus deui, nol irhabisana. Irhabisana kasus bahasa Arab itu seperti itu. Tidak ada keistiqomahan. Maka saya mohon kelas ini istiqomah sampai bisa apapun halangannya, apapun rintangannya, coba komunikasikan nanti dengan guru. Apa yang menyebabkan kita ingin keluar dari kelas? Komunikasikan. Kemah bisa-bisa tuh eureun. 2 tahun kaharep dibuka kelas baru, euy. Abus deui, nol deui, keluar deui, nol deui, irah bisana teman gitu. Bisa paham? Mudah-mudahan ya istiqomah ya, aya 60-70 naik peserta ya. Mudah-mudahan si istiqomah walaupun saya melihat ya. Ada pertanyaan? Abuya mah teu aya abuya. Eta mah urang pentas, urang Padang naon itu urang Melayu gitu, abuya. Nya sok abuya-abuyanya urang Melayu tah. Sok sakedik deui. Untuk Asmaul Homsah nomor 5. Nomor 5 can kasebut-sebut ya. Dia mah gampang teh hese. Untuk Asmaul Homsah nomor 5 bilih hilap ya mah bilih sana subudon. Bilih hilap yaitu zumalin, kan eta nomor 5 teh. Untuk Asmaul Homsah nomor 5 yaitu zumalin, mudhof ilaihnya. Mudhof ilaihnya wajib zohir. Toh cekap sakitu ge lah wajib zohir berarti haram. Der aya zuka, manya zuka teh teuing beureun ka dituna. Teu aya zuhum wa aya kada dohir. Zumalin, zu kuwatin yang punya kekuatan, zu ilmin yang punya ilmu teu kenging. Anu nomor 5 mah teu kenging domir, kadah dohir. Coba uningan dina Al-Qur'an, Zulfadli. Itu kan mudah pilihnya fadli. Dohir, tidak boleh domir. Saya rasa nomor 5 tidak ada masalah dan tidak terlalu berat. Tidak ada masalah, pokoknya cepang we wajib dohir. Berarti tidak boleh domir. Dama aya domir sok buka di Al-Qur'an mah aya domir. Kahartos? Oh iya, tentu yang namanya mudhof tidak boleh pakai alif lam. Oh, yang tidak boleh pakai alif lam itu mudhofnya. Atau kabar harusnya tepatnya. Yang tidak boleh pakai alif lam teh mudhofnya. Ari mudhof ilah mah boleh. Zulyadaini. Ada sahabat yang bernama Zulyadaini, pedah naon? Pedah irungna panjang. Lain pedah pandanganna, lain tangan panjang, emang leungeunna we panjang itu. Zulyadain teh. Itu Zulyadain, teu alzun teu Zulyadain. Al yadaina pakai alif lam boleh, mudhof ilaih pakai alif lam. Beres Asmaul Homsahnya beres Asmaul Homsahnya, kita latihan 2 nomor kerjakan di sini, 2 nomor bawa ke rumah. Paham? Akan diberikan 4 nomor, 2 kerjakan di sini, 1 dan 2 kerjakan di sini, 3, 4 di PR-kan. Kartos? Siap. 1. Ingat yang mukodaroh, nih yang mukodaroh warnana beda. Ustaz sudah tegaduh warnana beda, buledan. Kartos buledan, lamun warnana sami buledan. Yen eta teh mukodaroh. Siap. 1 dan 2 kerjakan di sini, 3, 4 bawa ke rumah. 1. 2 kafir perempuan telah membunuh. 2 kafir perempuan telah membunuh saudara saya. Awas, saya tak. Saudara saya berarti muqaddarah. Nomor 2. Saudara saya. Nomor 2 diulang punten. Saudara saya telah membunuh orang yang punya harta. Orang yang punya harta. Nah, ini 1 dan 2 kerjakan ya di sini ya.
Nomor 3 dan 4 PR. Nomor 3, orang yang punya harta. Orang yang punya harta telah membunuh. Orang yang punya harta telah membunuh orang muslim laki-laki. Saya ulang nomor 3, orang yang punya harta telah membunuh orang-orang muslim laki-laki. Terakhir nomor 4 untuk PR, orang-orang muslim laki-laki telah membunuh. Untuk PR, orang-orang muslim laki-laki telah membunuh bapak saya. Bapak saya. Cekap pula. Silakan 1 dan 2-nya kerjakan, saya akan periksa dan nanti akan dibahas di BOR. Anu mukodaro upami tegaduh pulpen 2 warna buleudan. Yen tawis eta teh mukodaro. 3 sareng 4 tong maka dikerjakeun. Pak Jaki mana asa teu hadir aya? Oh iya aya. Pas upami teh aya pamangan mah bahasa Arab mah tong teu hadir. Bahasa Arab mah kirana lieur mun teu hadir. Lamun atos jeung di pariosnya. Bu Susi tos. Cing, ini beli benar ya. Muka darah di buleudan teh. Sip lah. Terus pertahankan. Naon anu mukodarohna kakak kasrohna nu baruleudan. Mukodaroh makan domah sareng patah ai kasroh mah tong dibuleudan akhi. Ai kasroh mah tong dibuleudan anu dibuleudan teh domah sareng pak eta nu diperyogikeun. Ngan dibuleudan nu kasrohna mana ciri marpuna atau seratana laras, seratana teh selaras. Mukodarohna teh ka tembong waji. Tong buleudan nu kasrohna. Nah kasrohna dibuleudan. Punten. Paham? Terus kedah pahamnya. Entong kasrohna di buleudan. No, ieu mah warnana beda euy loba pulpenna ka tembong ieu. Sip. Cik, ningal langsung paham ah. Tuh kita lamun bisa teu ngemplong ra bahasa Arab mah. Ieu nomor hiji teh duhur tapi. Ya. Nah bapak saya teh dari saudara. Itu objeknya mana tuh? Nomor hiji. Nomor 2. Nomor hiji. Nomor hiji mah ya. Mana objeknya? Objeknya abi. Ini kan saudara. Saudara. Akhi, ya. Masih ada maka di akhi. Akhi ya abi. Mana nomor dari Paris SD mana? Job. Nah, di bulan kasro. Naon kasro di buleudan? Kasro mah butuh buleud domah atau apa? Patah. Eta teh tawis mukod daro. Awas bener. Aduh. Mainnya kieu mah di bab mancing. Mun salah.
2 muslim perempuan nah jadi ahoka. Iya kamana wae ya paling sada ya. Iya kamana wae pisan teh mah. Punten. Weh, sip paham terus pertahankeun. Kenapa sakit? Nomor hiji aloh nu dicicil Mana muqaddarahna? Ieu muqaddarahna mana teu aya? Di luhur patah. Beuleudang. Nya patah eta teh dangke mah dina Quran mah moal aya. Atunaha nyungkeun ditulis ayeuna tawis paham hungkul. Tawis paham. Ari muqaddarah dina Quran aya moal ka tembong mah. Ayeuna habet ditulis ieu mah supados tawis paham. Mana? Serat ininya nang tulisan ulah. Beuleudaan atuh. Beuleudaan. Tah si patahna jeung si domahna beuleudaan eta teh tawis muqad. Lamun alim ngabuleudan warnana benten gitu. Kan dibuleudan kabehanana. Terus bener ieu nama kabeh akhirna dibuleudan. Ya Allah. Harokatna nu dibuleudan. Kayak orang terang ada, atau tos laras, eta di buludan akhina kabehanana di buludan, nah ngaron di kurungan kabehanana, aduh ayah wae, Jan mana tos, beres, mana muqaddarahna kira, kan itu objek, wajib mansub, patah kan? Muqaddarah gitu. Subjek kan wajib marfu ciri marfu domah. Domah. Ieu di buludan ieu teh. Teu katingali domahna tah. Iya dan ieu teh bulat teh domah sada ieu teh. Oh, tah ieu domah ieu patahan muqaddarah. Lamun aya warna beda mah teu kudu dibuludan. Ieu teh nu bulat teh domah dan. Oh, gitu. Siapa orang bahasa? Bojang mana? Nah, bolak-balik gue bolak-balik tinggal catatan. Mas, paham? Pak Ahmad. Zamalin alifan atuh kan Jamalin teh ciri asmaul homsah. Lamun teu aya alif kitu aya ciri mansuban. Ya, kan ciri mansubna teh alifnya. Teu aya alif mah kita aya ciri mansuban. Akhirna teh muqaddarohan domah. Siap orang bahas. Tentu masalah ini minggu depan akan diulang-ulang. Jadi materi itu begini ya. Jangan khawatir tidak paham. Insya Allah akan paham. Justru yang saya khawatir tidak dihafalkan. Jadi kalau ingin paham betul-betul istima, memperhatikan, insya Allah akan paham. Jadi perhatikan ketika guru menerangkan, insya Allah akan paham. So, hayah orang sarang-sarang. Minggon payun, sasa payun orang latihan lah. Memungkinkan masuk nomor 7. Tidak memungkinkan orang latihan lah. Nomor hiji. Kalah. Subjeknya laki perempuan. Biasa kan ya, kotalat. Tah, serat heula kotalat. Jadi tong rurusuhan langsung hoyong aya subjek kan. Kotalat benang tah kotalatna sok taros deui tong bosen saha subjekna. Nah, taros dua kafir perun jadi kamana wae. Isim naon eta teh? Tuh, musana sabaraha bentuk?
Ngan dua muslimatani. Kafir kafirotani kafiro. Mana nomor pu? Kan alif tuh. Urang teh milih teh kafiro tani. Gitunya. Biasa paham? Saha objekna? Saudara saya. Saudara saya teh bahasa Arabna naon? Akhi. Lamun bapak abi, umi, akhi. Berarti orang tulis akhi, akhi. Akhi gitu kan ya? Berarti akhi teh jadi naon? Objek wajib. Saya ngajarkeun objek wajib patah, wajib man. Naon ciri mansubna? Patah. Lamun warna nasarwaya sarawaya kan ieu patahnya. Buleudan dur di buludan kabeh. Kira aya naon ieu teh? Kabeh di buludan sagede kieu. Paujangna naonan. Lain kabehanana di buludan. Maksud anak teh di buludan teh patahna, lain akhirna di buludan kabeh. Aya nu kieu. Sanu ngerjakeun ieu ya di buludan kabeh. Maksud anak teh lain si akhirna nu di buludan kabeh. Tah ieu patah buludan, padahal warnana saminya. Meh katembong ku guru, murid teh paham eta teh patah mukod dur kabeh di buludan. Aya di buludan teh kasrohna. Ari ieu na eueuh ya geura, ieu na eueuh ya. Eueuh teh. Ieu na di buludan kasroh. Keur naon ngabuludan kasroh? Keur naon ngabuludan kasroh? Cici kartos maksudna teh. Da upami warnana benten mah teu kedah main buleud tos we kitu tah. Beda mah kanggo ngabentenkeun teh mukod. Awas tong di buludan kasrohna, tong di buludan komo kabeh ka dia di kurungan. Nomor 2, nah nomor 2. Saudara saya telah membunuh orang yang punya harta. Berarti kotala. Tulis kotala heula. Saudara saya teh naon? Ahinya. Ahi. Saudara saya kan ahi. Ahi teh berarti jadi subjek wajib. Mana ciri marfuna? Sebut domah. Domah tuh warnana beda tuh. Ai warna beda buleudan ulah. Tak kedah atuh da ngabedakeun. Di buleudan teh ngabedakeun eta teh mukod. Awas tong kasrohna nu di buleudan atau kabeh di buleudan di. Biasa ka paham? Saha objekna? Zumalin, zamalin, zimalin. Da atuh asmaul khamsah mah ciri majrurna ku kasro. Tiasa ka paham? Mudah-mudahan paham. Mingon payun orang latihan deui. Jadi kesimpulanana tegarah diserat lah. Ke kesimpulan tos salapan. Ketos imak kesimpulan sementawi kulisan je kulisan. Dari sejumlah isim-isim mu'rob yang jumlahnya 9. Ka paham 9? Yang kita baru 6. Mohon. Ciri marfu mansub majrur hanya 2 macam. Huruf dan harokat. Kartos deh. Huruf dan harokat. Ketika, nah ini tambahan. Ketika ciri marfu mansub majrurnya harokat bukan huruf, harokatnya terbagi 2, ada yang zohiroh, ada yang mukod. Kapan mukodaroh? Ketika isim tersebut mudhof ilaihnya iya, tata. Ketika ciri marfu mansub majrur berupa harokat bukan huruf, harokat itu harokat terbagi 2, ada yang zohiroh katembong, aya nu mukod, nu apalkeun mah lain nu zohiroh nu mukod. Kapan mukodaroh atau mau ditulis? Sok. Dari sejumlah isim mu'rob, tulislah sebagai kesimpulan. Dari sejumlah isim mu'rob yang jumlahnya 9, orang tekar genepnya. Dari sejumlah isim mu'rob yang jumlahnya 9. Ciri marfu dari sejumlah isim mu'rob yang jumlahnya
Ilarnya urang mana genep anggapnya 9 heula. Ciri marfu, mansub dan majrurnya. Ciri marfu, mansub dan majrurnya ada 2 macam. Ada 2 macam. 1 huruf, kan gitunya. 1 huruf, 2 harokat. Eta mah lagu lama teh. Lagu lama nu kieu makannya. Ieu makan nu lami. 1 huruf 2 harokat. Nah, sekarang catatan di bawahnya. Di bawahnya. 1 huruf 2 harokat. Tika pungkur teh ye. Tika pungkur tos didugikeun. Ieu catatan baru. Ketika ciri marfu. Ketika ciri marfu mansub. Ketika ciri marfu, mansub dan majrurnya berupa harokat, harokat. Ketika ciri marfu, mansub dan majrurnya berupa harokat, maka harokatnya terbagi 2. Maka harokatnya terbagi 2. Zohiroh dan muqaddar. Zohiroh maka tembong, muqaddar mah diimpleng. Kabagi 2, aya nu zohiroh dan muqaddar. Zohiroh mah terlihat, muqaddarah mah diperkirakan. Jadi emut kita dugi kasalapan ieu dugi kasalapan. Lamun harokat aya nu muqaddarah anu zahiro. Aya mal huruf zahiro. Aya mal huruf zahiro. Atuh moal aya ke lamun aya huruf zahiro kayak huruf muqaddarah. Huruf mah nya huruf we da zahirah muqaddarah mah ayana dina harokat. Jadi kabagi 2 eta harokatna, aya nu zahirah ka tembong, aya nu muqaddarah. Sok sekedik di catatanana. Anu muqaddarah di mana ayana? Di isim yang muqaddarah adanya, yang muqaddarah adanya di isim yang mudhof ilaihnya iya. Betul yang tadi kita pelajari? Di isim yang mudhof ilaihnya iya, betul tidak? Pamang, kumplitkan catatannya walaupun materinya belum sampai, kagok ima ngumplitan catatan. Cik dugikeun ka dieu geus diajarkeun da can. Yang muqaddarah adanya di isim yang mudhof ilaihnya iya, atau didugikeun? Hiji, eta hiji. 2, maksur belum diterangkan. Jadi nu muqaddarah teh ayana dina isim nu mudhof ilaihna iya, nu kadua maksur. Nanti minggu depan insyaallah. Isim maksur. Muqaddarah. 3, manqus. Maksur dan manqus belum diterangkan. Tah, jadi muqaddarah teh aya teh di isim yang mudhof ilaihnya iya tos didugikeun. Panjang lebar tadi. Nu kadua di mana? Maksur. Naon isim maksur teh? Duka teh tidak engke minggu hareup. Manqus duka. Pokona muqaddarah teh aya teh dina 3. Isim yang mudhof ilaihnya iya tadi tos didugikeun. Maksur sareng manqus teu aya deui, Kabayang teh? Kabayang ya, walaupun maksur dan manqusnya masih goib karena belum diterangkan. Ieu mah keur ngumplitan catatan meka go komplit. Heup cekap heula lah, alhamdulillah mudah-mudahan teh sakartos kerjakeun PR-na di bumi teh tong langsung ditutup ke salah sapayun dicanak deui ka masjid, buka-buka, baca-baca, dibaca-baca. Jadi apalkeun, pahamkeun dan apakeun. Cekaplah insyaallah Selasa payun urang tepang deui. Tong hilap anjing kajian fikih.